أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى ya wasi'al karamil bab atawa lawang nahan kahayang ieu mah ese nahan kahayang Masya Allah Karim syahwat-syahwat jeung kahayang-kahayang telah jadi dunia iya mualila tahan kurang ke di akhirat lain teu kabeli mobil mewah teh kabeli tahan lain teu kabeli baju bagus teh kabeli tahan lain teu kabeli awewe nu mana ge tapi kabeli ditahan dek restoran mana ku aing didatangan bisa aya tapi ditahan nahan eta horenganan bakal ngajadikeun cukang lantaran lawangna khusus ke di akhirat nahan nafsu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hirup di dunia teh sakeudeung. Hirup di dunia teh lah ngan sakiceuk. Sakumaha nu geus dijelaskeun bahwa negeri teh aya dua, hiji negeri dunia, dua negeri akhirat. Negeri dunia fana, rusak, semu jeung lalagaan heureuy. Negeri anu hiji deui negeri anu bako yakni negeri nu kekal tetep jeung abadi dibandingkeun dunia jeung akhirat. Atuh dunia mah eueuh sabakatul hiber-hiber acan. Ja Al-Qur'an geus ngajelaskeun walal akhiratu khairul laka minal ula. Yakin akhirat eta leuwih bagus tibatan dunia. Geus atuh urang kuari kudu sibuk jang mengejar alam nu bako anu kekal. Kasibukan urang sapopoe teh kuari ieu tanya ka diri urang, lobaan sibuk urusan dunia apakah lobaan sibuk urusan akhirat? Teu kudu kukula dijelaskeun urang bae masing-masing. Urang bae masing-masing awak Aisyah sih sebenarnya lobaan sibuk urusan dunia apa lobaan sibuk urusan akhirat? Urang tananya ka diri. Mantap dunia nupang indah-indah na hirup nupang indah-indah nama santri. Sebab santri mah bisa nyeungseurikeun awak sorangan, bisa nyeungceurikan awak sorangan. Nu mantak loba guyon ge santri mah loba guyon lantaran santri mah bisa nyeungceurikan awak sorangan, bisa nyeungseurikeun awak sorangan, jeung bisa seuseurean sorangan. Eta santri eta indahna jadi santri, nikmatna jadi santri. Numantak encan sah jelema jadi santri, belah dituna jadi kiai, belah ditunya
Berarti tuna jadi abuya lamun encan bisa seserian sorangan. Lamun geus bisa seserian sorangan eta kakarak santri asli, kiai asli. Entek ulah kaget lamun Haji Pendi seserian. Nyana osok seserian sorangan. Sarua jadi sorangan, seri sorangan. Asal kurang obat seserian sorangan. Ya gitu mantap diajak kadir tadi ngadahar obat, obat penenang. Mantap janda iya kaderina kos sehat padahal mah masya Allah. Tuh ya. Santri mah bisa seserian yang serikeun sorangan. Lamun geus bisa seri yang serikeun sorangan hebat. Santri mah ka masjid. Tuluy keluar ti masjid. Dula-dula Sudah ke mana? Segala aya ge ieu sendal kulit mantap. Ya Allah, mulai kuliahna dipake benang salengkah dua lengkah nyana ngahan jih tolol aing boloon aing aing sendal aing jepit ku daun balik make sendal kulit jih nyana ge seserian sorangan kan goblok ieu aing terjadilah eta kan santri bener aing sieu mah kan terus heurina. Nah, bedana santri jeung sieu otak kos kitu. Malah mah bebeja ka babaturana, eueuh sendal aing jepit aya ieu mantap. Eta bari seserian pan jahanam di bawah punya ana eta. Tuh, santri bisa nyeungsirikeun awak sorangan. Ketika santri wau jeung hiji awewe di deketan kumanehanana geus jelas awewena bogoheun ja santri maka rasep nu kasep toel kumanehanana wajarlah aya hijab make baju ditoel terus noel deui kan awewe mulai cek ngaji aing kos nu teu ngaji bae goblok meureun awak aing masya Allah pan aing mah ngaji kieu bae ge atuh kunaon aing noel nyana noel ku aing diteruskeun waktu beres mah neng hampura nya neng nya lantaran kakak mah kieu ge santri ieu teh pan urang can nikah kos kieu teh haram neng disampuranya neng nya neng balik ka ditu ngaju kakak mah deuk pondok deui bae masyaallah cakena ieu awak aing ku tolol-tolol teh seserian sorangan nya tah eta kan santri bener tah coba sih ayo coba boro-boro nu teu daekeun ka dieu sia ka dieu ye goblok aing geus beak ka dieu itu melet sia jadi pelet ya teu daekeun jadi paksa eta kan ngaranna teu eling tuh bedana santri masya Allah indahna jadi santri mantep bisa yang serikeun sorangan bisa yang cerikeun sorangan eta gambaran-gambaran anu rendah belah dituna tengah peuting nyana tafakur ulah ka ngomong sih jalan santri aing mah kerja di tangga jeung santri bego atau aing mah jeung santri ya Allah sia ge diajak aing supaya jadi santri aduh merenung tengah peuting teh masya Allah santri mah langsung renungan anak kunaon batur geus karawin aing encan jadi awak teh jore-jore teuing kunaon atuh nanya ka situ teu daekeun situ teu daekeun awak sia teh tuh kan ceuriknya teh tapi kembali deui geus aya di Lauhil Mahfuz tuh kan indah bae santri yo
mau datang ke teu kawin ka jeung ku kumaha gas aing mah nungguan takdir eta indahna jadi santri sedih tah kejadian maut sigana sarardi teh padahal ketika ingat wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala sedih geus aya aturan Allah tah nikmatna jadi santri teh kos kitu coba lamun teu jadi santri ka imah aya nu minta cai teu bisa ditanya diajak ku dulur-dulurna kunaon ieu 20 poe ka tukang ieu pamajikanana maot ayo bari can bisa ditanya mas santren teu eta tadi henteu cek masyaallah akibat teu mas santren kos kitu santri pamajikanna maot jahat 1 juta ganti aya ya tenang santri riweuhnya nama dek nu jangkung dek nu pendek dek nu bede pokokna dek nu kunyin aya batak tenang kadeleula siga nu sedih teu aya santri sebabna kembali ka Sang Khalik masyaallah boro-boro segede santri segede ustad segede kiai jelema nu sok biasa ngaji bae ge asal ngaji bae kadeleuna siga nu sedih teu aya kadituna asal geus beres kembali ka Allah nikmat ngeuna tilok merontak ngahayang-hayang di luar aturan Allah tarai sakumaha Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam hiji rasul hiji nabi anu moal aya tandina datang ka kiamat gagah aya di Kangjeng Nabi Sulaiman sugih aya di Kangjeng Nabi Sulaiman pinter da puguh nabi saha tandingna moal aya bisa ngobrol teh lain jeung manusia bae jeung hewan bisa ngobrol jeung tatangkalan bisa ngobrol jeung angin bisa ngobrol jeung setan bisa ngobrol. Ieu kehebatan Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Begitu datang waktu lebaran Kangjeng Nabi Sulaiman ngobrol jeung beo. Begitu ngobrol cak manuk beo teh dunungan ieu teh pan lebaran. Aya naon emang kula rindu jasa ka dulur-dulur kula nu di jauh minta izin be hayang mudik gak boleh pulang kampung hebat presiden urang atuh mudik teu meunang pulang kampung boleh seperti eta udah sok serius ya tuh oh Kangjeng Nabi Sulaiman sabaraha poe eta kaditu ka lembur sabulan abdi di perjalanan jadi lamun bolak-balik 2 bulan oh cek Kangjeng Nabi Sulaiman geus atuh kuari mah dibere 3 bulan balik sabulan jang kadi sabulan jang di imah sabulan alhamdulillah cak beo nuhun dudungan abdi pamit balik hiji manuk anu istimewa beo teh gede teh sabaraha tapi mahal hargana ieu beo mentek di Turki mah di Turki jadi kaheureuyan manuk beo teh ku hiji wali hiji mangsa seorang wali mawa manuk beo ka pasar dijual lantaran bisa jasa ngomong nata manuk beo teh datang ka dijual 1000 dinar uang emas Masya Allah bayar isukna nyana mawa kalkun
mawa kotok kalkun ka pasar hayang lakuna 1000 dinar di sarua bae nu kamari meuli beo teh ka dieu tak beuli mah eta naon kalkun atuh kalkun mah teu hayang aing kudu 1000 pan leuwih gede ti beo leuwih gede leuwih bagus kalkun mah sorana ge atuh pan hebat asa sih murah wapeh jelema embung ka kalkun mah hayang ge beo gorenganan loba kabisa beo di Nurjaya ge sakieu ge lain beo bebeoan doang lumayan kan nya ai maling buntut-buntut bae mah bisa tuh kan tuh ari sieu mah kalkum atuh deuk sanu meuli coba aya atuh kan boro-boro dijual dibikin ge ka urang Cisokat cak urang Cisokat teu hanai aing mah teu hayang bong aing kalkun kos kitu ieu di jerona aya makna tersendiri manuk aya nu leutik mahal beo mahal tapi aya nu gede manuk-manuk jeung hayam-hayam nu teu bermakna mah murah eta keur carita ukuran dunia cerita ukuran akhirat ge sarua bae kitulah teangan makna-makna supaya diri urang teh mahal tarolah urusan dunia mah gampang mahal teh menurut Allah mahal teh menurut Nabi Allah mahal teh menurut kekasih-kekasih Allah eta tak ngamahalkeun makna moal bisa di sekolahan tambah dunia kabeh ge ngamahalkeun makna sugan kuari aya di pendidikan perwira datang ka jadi jenderal ya brigadir jenderal letnan jenderal mayor jenderal makna dunia tambah kabeh makna nu di jero nama moal bisa diraih kecuali ibtidakna di pondok pesantren kadeleuna hina kadeleuna di bawah sederhana mun dipandang ku mata nu ieu tapi lamun dipandang ku mata nu ieu masya Allah eta santri-santri teh ternyata pengisi surga sieu mah kalkum sieu mah ya hayang ka surga teh kalku mah hese ajeun kukuah ya Allah kacaritakeun manuk beo teh mudik datang ka imah teh atuh dibagyakeun ka lemburna ku dulur-dulur dan jeung rekan-rekan berikut tetangga-tetanggana terasa sakedeung sabulan teh lantaran loba kanikmatan jeung kaindahan-kaindahan kieu urang teh kitu lamun urang nikmat contona urang jadi panganten sapeuting asa samenit tapi lamun urang nyeri huntu sapeuting sakumaha 10 tahun nyeri huntu mangalayan eueuh Pak tilok aya nu ngalayan ka mana nyeri huntu tah ieu ya gering pangjore-jorena nyeri huntu tak eta sabulan sakedeung lantaran kanikmatan kapanggih jeung dulur kapanggih jeung rekan kapanggih jeung tatangga sendagurau nikmat sabulan teh teu karasa geus datang deui ka waktu balik duh cak beo sakedeung amat ieu nyana hayang mawa oleh-oleh jang raja naon nu paling dipake karesep sedengkeun di kerajaan mah nu ngaran dahareun inu mun pake geus teh kudu dicaritakeun naon isi oleh-oleh aya ta nu boga beong ieu aya hiji cai ngaranna cai kahuripan lamun diinum ku saha bae ieu bakalna moal paeh-paeh tah
cak beo iya mantep ya jangan oleh-oleh raja mah ieu hey guys langsung diasupkeun kana botol letik haju ditalikeun kana jangjangna beo pamit selamat tinggal saudara rekan ahli-ahli kula hendak berangkat ke istana untuk melaksanakan tugas sebagai satpam beo teh berangkat Kangjeng Nabi Sulaiman geus kieu bae beo jang datang ya geus datang ka waktu datang lamun eueuh poe ieu wae disusul melalui angin jeung melalui setan-setan berangkat Kangjeng Nabi Sulaiman ya setan ya jin ya angin teu kebal datang beo assalamualaikum waalaikumsalam woi maneh beo nuhun Tuan Raja ditanya kumaha kaayaan diri itu oh cerita beo bahagia luar biasa terakhir cek beo kula teu boga oleh-oleh nanaon jasa segala aya di dieu mah ngan ieu be boga oleh-oleh teh cai kahuripan cek Kangjeng Nabi Sulaiman ieu fungsina lamun diinum ku Tuan Raja teh ieu moal paeh-paeh panjang umur datang ke hampir kiamat. Nah, mantep cek Kangjeng Nabi Sulaiman. Gas, terima. Tapi Kangjeng Nabi Sulaiman kan ngayakeun musyawarah. Di Indonesia kan aya permusyawaratan. Bacakan Pancasila. Rakyat. Gegeraan atuh rakyat. Sia di sekolah kudu nyaho. Rakyat ya. Bodoh di bawah baik tekuarikan ieu keur dirancang undang-undang melalui permusyawaratan wakil-wakil urang ke berbagai praksi geus ngaluarkeun ide-ide tinggal menunggu setuju apa henteu ketuhanan yang maha esa guru aing orang Jogja baheula satu ketuhanan yang maha esa orang Jogja betul bisa esa ya tah ya ieu diganti rancangan undang-undang teh mangga bae diganti tetep bae negara sengkilan rancangan undang-undang diganti urang mah kitab dan tetep Al-Qur'anul Karim rukun wuduna tetep bermazhab Imam Syafi'i rukun salatna terus puasana dan lain sebagainya apakah riweuh henteu sebab lawan santri mah digaji teu digaji jeung teu hayang jadi nanaon hiji be santri mah embung jadi nanaon hayang jadi ahli Allah iya Allah emang sih ya kalku mah bae da loba hayang nya nama santri mah teu hayang suka jadi guru teu hayang jangan jadi muid teu hayang suka jadi DPR embung dipaksakeun ge teu boga ijazah teu hayang santri hiji be hayang jadi ahli Allah kuring bulu aing ngadengen lagi kosu bener teh kitu tah dah hebat dah santri Masya Allah guys ulah jaritakeun urusan negara tama aya nu ngageugeuh sabodoh maranehanana kege karasa ku urang kabehan di mana diganti ya pasti urang ge atuh ih masuk ngarembel bae ih kos jagoan bae sia keheula malah ya rubat ribut di Indonesia mah Bhinneka Tunggal Ika NKRI be mantep guys ulah pikiran kos gitu maksudnya kayak sakedeung deui ieu mah ulah we nyaritakeun teh Kangjeng Nabi Sulaiman musyawarah jeung manusia nu aya di istana jeung jin nu aya di istana jeung hewan-hewan anu aya di lingkungan istana kumaha ieu beo mawa oleh-oleh cai kahuripan lamun diinum ieu kaula panjang umur mendekati kana kiamat kumaha kira-kira
wow manusia kabeh satuju jin satuju hewan-hewan satuju kabeh sebab Tuan Raja Maharaja pinter aya di Tuan adil aya di Tuan segala rupa aya di Tuan geus kami mah satuju panjang umur kabeh satuju ngan aya manuk kokok beluk di dia manuk kokok beluk naon sarua manuk kokok beluk paingan banget da kos kokok beluk ieu rajana ya cak manuk kokok beluk ke Tuan Raja manusia kabeh satuju jin satuju hewan-hewan satuju ulama ya deuk nyebutkeun teh satuju besi kula di brendel cara di MPR kamari cara di pusat di brendel datang ka kuari teh direnggenkeun bahasana direnggenkeun nya urang dieu teh mengaranna direnggenkeun heula ulah dilanjut heulanan tapi kieu cek manuk kokok beluk Tuan Raja milu beh heula jeung kula yuk kaman ayo milu diajak ke hiji tangkal kayu gede aya gowok di dinya tah ieu aki-aki nu aya di gowok gede babaturanna ngan kula doang nyana ieu geus teu daya teu upaya geus sabaratus taun meureun nyana gara-gara nginum cai kahuripan kuari jadi itu bisa ka mana batur geus paraeh kabeh nyana tinggal kicep bae kieu tah tuan dae gitu hayang cak Haji Nabi Sulaiman nah tuan ge lamun nginum eta bakal kos kieu bung cak Kangjeng Nabi Sulaiman bung langis ka eta dibusawarakan deui musawarakeun di MPR kumaya rancangan undang-undang salah aing kumaya urusan dana cai kahuripan tetap cek manusia jin dan hewan inum Tuan datang ke mana sebab kekuatan dana lantaran Tuan mah adil didinya malaikat Jibril turun langsung ditepak ku malaikat Jibril besi diinum plek bepes cek kalian nusuman saya numpak Jibril hampura Jibril suganti si pepen dibunuh gua ingat si kalkum itu mana naonan itu akhirnya ulahan ku malaikat Jibril cek Kangjeng Nabi Sulaiman emang ulah panjang umur Masya Allah cek malaikat Jibril bisa bae ajeun tanpa ngindum ci kahuripan menta ka Gusti Allah ja Allah mah deudeuheun jeung nyaaeun tetapi naon hartina panjang umur ai bakal okos anu digowok mah iya heuh nya cek Kangjeng Nabi Sulaiman aga satu henteu lah nah ieu Kangjeng Nabi Sulaiman bae ge hendeuk dipanjangkeun umur melalui permusawarahan ditepak ku malaikat Jibril ulah iya sarua si ge pan hayang panjang umur urang doakeun yuk mudah-mudahan amin ndek naon deui atuh hirup di dunia ndek naon deui ya sanajan gawin deui ya kadeuleuna doang gagah buktina si itu nangis merengut bae salah aing cek milih si eta nah tuh kalkum ngaranna tak itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ternyata gara-gara cek Kangjeng Nabi Sulaiman ulah hayang panjang umur ulah hayang pendek umur urang pasrah bae ka Gusti Allah kumaha ajal bae nu penting salilah hirup urang ibadah ka Gusti Allah sebab Allah janji ketika orang jadi kekasih Allah Allah geus nyadiakeun surga ketika orang jadi hamba Allah anu maksiat bahkan orang teh jadi hamba iblis bakal disadiakeun ku Gusti Allah neraka pintu surga nu kahiji di luhur lawangna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
pintu nomor kahiji eta. Masya Allah diperuntukkeun jang saha eta pintu hek nomor hiji eta mah jang anbiya wal mursalin wasyuhada wassalihin khusus jalan bangsa kalkum asup ka dieu teu bisa khusus. Pintu surga nomor kedua babul musolli, lawang paranti jelema-jelema nu salat cuman salatna bikamali salat, dengan mengerjakan salat anu sempurna zahiran wa batin. Zahirna sesuai jeung syariat syarat rukunna, batinna ketika salat bener-bener tawadu ka Gusti Allah, teu inget ka sisi ka gigir. Geus disadiakeun babna khusus babul musolli. Tinggal ragape aing asup moal ka kalawang eta. Asup ta moal aing ka lawang eta. Atuh tinggal ku urang we dikira-kira salat aing urang kos kumaha? Salat anu bakal asup ka dieu mah khusus salatna anu ketika Allahu Akbar geus teu inget kana naon. Inget ka Allah. 4 rakaat teh inget ka Allah bae. Maghrib 3 rakaat inget ka Allah. Isya 4 rakaat inget ka Allah bae. Salila salat subuh 2 rakaat inget ka Allah tah bakalna asupna ka lawang eta. Eueuh harepan sih. Geus 180 derajat eueuh harepan. Atuh jangan salat ka karang Allahu Akbar, karung goni nu kadeuleu. Karung ayam nu kadeuleu. Berbagai karung. Ai keur teu salat, poho ka karung ai keur salat inget. Iyalah, jelema nu salat bakal disiksa ku salat. Normal. Babul musallin ya Allah. Daripada ikat sapi. Siapa hasud berennya? Nomor katilu babul muzakkin, lawang paranti jelema-jelema nu ngazakat, anu ngazakatna jeung anu sedekahna bitayyibi anfusihim, kalawang bersih hati ikhlas. Zakatna ikhlas, sedekahna ikhlas, bebereanana ikhlas, bakal dikhususkan lawangna babul muzakkin. Nah iya urang ketika gitu naon ngaranna panen menang 1 ton minimal geus dipersiapkeun jang zakatna komaha jeung leuwih maka ditu wah geus disiap-siap. Urang dagang itu kene nisab ya teh siapkeun zakat segala rupa. Urang boga kaleuwihan siap-siapkeun ku urang jang fakir miskin jang fuqara masakin jang yatim piatu. Nah ieu khusus bakal lawangna lawang muzakkir. Geus harapan deui can pernah kadenge di lemburna nyana ngazakat can pernah we kadenge malah zakat tu batur dicokotan. Harapan Allah kan. Masya Allah. Nomor katilu le surga teh babul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Jang anu al amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Anu selalu ditahan kana kahadean, ngalarang kana kamunkaran. Pokoknya anu di dunia na amar ma'ruf nahi munkar tanpa pamrih. Di mana baik iraha baik. Resikonya disiapkan kumana, tembak sekalipun, penjara sekalipun, dipiceun sekalipun. Pokoknya aing mah neangan kariduan Gusti melalui amar ma'ruf nahi munkar. Geus disiapkeun ku Gusti Allah lawangna babul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Eueuh harapan deui. Encan boga lawangnya na ieu. Urang makan rada dari resta aya sedik bae mah. Sedik aya lah pokona bae sih mah eueuh. Suama sakali tika hiji datang kakak opat can aya bau-bau. Asana kanu itu wah.
kan hiji deui tah ya ya Allah ya Rabb. Lawan selanjutnya ini adalah lawan anu babun nahyi anis syahwat, bab atau lawan nahan kahayang. Ieu mah hese wah hese jasa nahan kahayang, masya Allah karim. Syahwat-syahwat jeung kahayang-kahayang telah jadi dunia ieu moal lila tahan kurang ke di akhirat. Lain teu kabeuli mobil mewah teh kabeuli tahan, lain teu kabeuli baju bagus teh kabeuli tahan, lain teu kabeuli awewe nu mana ge tapi kabeuli ditahan. Dek restoran mana ku aing didatangan bisa aya tapi ditahan. Nah ieu nahan eta horenganan bakal ngajadikeun cukang lantaran lawangna khusus ke di akhirat. Babun nahyi anis syahwat. Ya Allah ya Rabbi. Encan kabagian lawang keneh bae. Kinur jage kiceup mana ya ieu? Mana ya? Keur ngintip pecan aya. Encan aya tuh Kinur Jaya encan komo sia. Oh, jauh jasa ka mah tuh. Ieu ge kiai encan aya komo eta. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim. Ieu pang hese-hese mah. Urang titah ieu teh belajar nahan nafsu, masya Allah salila hirup. Mal bisa urang nahan nafsu lamun henteu dilalanyahan heula. Cara ngalalanyahan nahan nafsu pondok pesantren. Tadi pondok pesantren teh jangan ngalalanyahan nahan nafsu. Boro-boro keur teu boga keur bogana ge henteu kokomoan. Ieu tah mahalna jadi santri teh. Mahal jadi santri teh lantaran lain sakadar bisa ngaji. Ai sakadar bisa ngaji mah gampang. Baca Quran ti mimiti ngejah nyambungkeun terus makharijul hurufna jeung lagamna gampang. Ngalaksanakeunana nu dibaca nu hese. Kitab naon garan-garan geus diaji mah Sepinah Takrib Riyad Truh Fathul Muin pablah dituna kitab-kitab juara anggotan bisa dibaca tapi nahan nafsuna nu hese. Ya Allah ya Rabb. Nu mantak laluhur ge Ki Asnawi Caringi, Syekh Abdul Karim, Ki Abdul Halim, kabelah dina guru urang Abah Ucu ngajina sarua batul moina kitu-kitu keneh. Tapi kadeleuna kesederhanaana. Lain teu kabeulieun nya mobil teh, lain teu kabeulieun nya baju bagus teh. Jang naon atuh ja bakal ditinggalkeun tah boga pikiran kitu. Ieu hese teh tah boga pikiran kos kitu tah. Ya Allah ya Rabb. Abuya Cidahu tilau kawamana di baheula teh urang ka ditu teh memandang manehana teh keur salat teh ka ditu teh keur ngaji keur salat. Nah atau manehanana teh teu bisaeun cara batur bisaeun tapi deuk naon lah nahan nafsu. Ai sieu mah lain nahan nafsu sieu mah eueuh. Jadi eueuh lain eueuh nafsuan eueuh. Hayang mobil bagus cakna lah atuh kajen kuku mah ge bisa eueuh. Hayang dahar ngeunah lah kumaha bisa eueuh. Eueuh jang meulina. Beda tuh kan nahan nafsu. Masya Allah karim. Nah ieu urang belajar nahan nafsu nu hese teh nu mantap. Karasa hese teh ketika urang terjun cik aing coba jaho coba ieu ngelawan nafsu kakarak saselehna kanyahoan ku diri sorangan. Nu matak Allah ngutus nabi, nu matak Allah ngutus para syuhada, nu matak Allah ngutus para aulia Allah, belah dieuna Allah ngutus para kiai. Ndek naon ieu jang menggali sesuatu anu aya di diri-diri manusia.
Itu aya harta anu terpendam di diri manusia anu lamun teu digali bakal nyelonong tuh kafir, mun teu digali bakal bablas tuh munafik, mun teu digali bakal nyelonong terus tuh para jenderal anu kebablasan, lamun teu digali bakal bahaya tuh para polisi-polisi anu teu mawas diri, lamun teu digali tuh DPR anu henteu digali dirina bakal bahaya kabeh ge. Boro-boro eta DPR, polisi, TNI, pemerintah, kiai ge nu teu ngagali dirina mah pagon. Kalau ngomong sia. Aing keur serius ya. Tuh. Allah ngutus setiap saat wali-wali Allah. Allah ngutus setiap saat para ulama-ulama. Jangan naon eta menggali dirina, menggali harta-harta anu terpendam di masyarakat. Mantap kiai eta aya dua fungsina, hiji menggali diri sorangan, kedua menggali masyarakat. Makin hebat menggali diri, makin hebat bakal menggali masyarakatnya. Sanajan dinten teu kitu bae teh kiai mah sebab utusan Allah. Ketika kiai geus bisa menggali diri kapanggi, oh jahe nafsu teh akan wujud bisa disingkirkeun nafsu teh. Si ieu teh nafsu teh nafsul ammaratu bisu, ieu teh nafsul kamilah bisa kanyahoan bakalna lantaran geus digali. Ketika digali maka manehanana panceg ka Gusti Allah, mantep. Geus dina mantep nanyana bakal kabawa masyarakat teh kamantepan ku kamantepan dirina. Aya kiai anu keur ngiaina hebat mantep ditaluturkeun nu nanya rukun wudu, rukun salat, puasa, haji jeung sajabana. Beladirna kiai teh jadi DPR. Aya tah di kitu teh mah di Lampung. Di dieu mah eueuh kiai anu komoan jadi DPR paling jadi MUI. MUI gitu geus semi kiai teh ge. Tah kacaritakeun waktu kerja di kiai mah hebat eta manehanana. Baharang kuari jadi DPR, hebat tetap hebat. Tetapi kahebatanana teh kuari geus bisa dibohongan ku sorangan. Nu tadina digali diri sehingga dikiaikeun ku batur. Kuari dikiaikeun teh ngan sungut doang di jero kolbuna para masyarakat teu nyaikeun asli nama. Lantaran naon? Lantaran eta teh tadi penggalianana geus katutupan. Gus Dur dongeng aya kiai jadi DPR haju berjamaah salat. Nu berjamaah na aya TNI, karena kiai, polisi, hakim, jeung murid-muridna. Nyana kan imam bisaan we Gus Dur ieu ngaranna almarhum almaghfurlah. Begitu nyana jadi imam tegep terus ruku menang 2 rakaat aya kadenge suara tit bom hitung masya Allah terus we salat beres salat kan lain wiridan nyana. Nyana nanya, siapa tadi yang kentut? Siapa di antara makmum yang kentut? Ngaku. Ayo cepat. Kalau kentut ngaku. Jangan sampai gak ngaku. Ayo siapa yang? Lantaran ngaku, polisi nangtung. Saya polisi. Kemudian dia hakim. Saya juga hakim. Coba segera. Siapa yang tadi kentut? Ngaku. Ngaku. Cek polisi. Ayo sumpah. Sumpah saurang-saurang, demi Allah saya tidak kentut. Ini demi Allah saya tidak kentut. Ini demi Allah. Jajaran kahiji disumpah kabeh. Jajaran kedua demi Allah saya tidak kentut. Jajaran katilu gitu kene. Tidak ada yang kentut ini cek polisi. Ulah-ulah imam. Akhirnya imam ditanya, Pak Kiai, mohon maaf ini semua siap sumpah semua. Dia berani sumpah demi Allah tidak kentut.
Bagaimana? Bagi kiai kentut apa enggak? Enggak, ini yang lain mah tegap-tegap demi Allah tidak kentut, demi Allah tidak kentut. Bagaimana kiai? Demi Allah lah, saya juga enggak kentut lah. Horenganan imam nu itu. Tah, jadi imam nu baheula tegep teh ya. Kuari mah barang jadi DPR nyana bisa membohongi diri. Jadi kuari mah demi Allah lah, enggak juga saya juga. Beda kan imam Muhammad, demi Allah saya tidak kentut, demi Allah saya tidak kentut. Imam sama enggak lah. Polisi kan sah. Yes, iya itu kan dulu banyak setan hitut. Kan kayawan. Nah, iya mah dongeng Gus Dur bisa aja sebab sudah lain naon. Kiai ketika eureun jadi kiaina jadi DPR bisa membohongi diri, sumpah nangis ngabohongan diri sorangan. Penggalian diri dak nutup boro-boro jang batut mana nu percaya ku ari ka kiai nu aya di DPR tek ceuli mana nu percaya ku ari ka kiai nu aya di MPR tek ceuli sebab lawan Gus Dur geus kagambarkeun model tadi nyana nu hitut nyana nu sumpah enggak lah masa saya kentut padahal heuh itu tuh ya itu sebagai gambaran teu kudu di DPR bae dimui ge sarua teu kudu dimui bae di tukang kebo ge sarua lah pokona mah tukang karung atau biangna teh mah biang bohong teh mah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah na ieu nu hese ge ieu menggali sedangkeun deuk gagali sumur kudu ahlina ndek gagali di Citorek emas kudu ahlina ndek gagali tuh di Sulawesi tentang batu bara Kalibatan batu bara kudu ahlina komo iya ndek ngagali sesuatu nu terpendam naon iya hak nu aya di kolbu iyalah nu aya di kolbu naon sifat ilahiyah kepangeranan pengertian artinya pengakuan bahwa pangeran teh Allah saha nu ngagali eta lamun lain kiai nu ngagali pangeran teh Allah kiai diperuntukkan ku Gusti Allah ka dunia selain nabi penerusna warasatul anbiya ialah para aulia-aulia Allah para kiai nu mentak luhur lah kiai kunaon eta batur mah gagali sumur hayang cai batur mah gagali teh gagali tanah hayang emas batur mah gagali teh gagali tanah hayang batu bara jeung logam-logam nu sejenna urusanna dunia tapi kiai mah menggali kolbu manusia supaya mengaku pangeran teh Allah mahal jasa saenggeusna ngarti pangeran Allah teh aya syariatna dituntun ku kiai teh ya Allah mahal amat makna kiai sageus dituntun melalui syariat dituntun ku kiai teh supaya muat keyakinanana melalui ilmu thariqah tuntun ku kiai makna kiai teh lain sambarangan lantaran endek nyalametkeun manusia ti seuneu neraka nu lawang sorgana geus dipersiapkeun sakumaha tadi asal bisa ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah kiaina lamun deuk maot tapi kiaina lain kiai nu DPR tadi teh lain kiai anu osok ngagigiring kebo lain ya lain kiai anu osok kalkum lain nah tambah kiai monyet tah kiai emang kumaha gitu di Al-Quran tadi geus dijelaskeun ketika berbaring kieu urang teh nyaho bakalna tek lapoek aya suara irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah diomongkeun teh irji'i nafsu balik maneh ka pangeran maneh irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah saat etala sang kiai belah dituna mawali
lantaran geus aya suara ngan hese dicaritakeunana suara eta mah nu nyaho Imam Ghazali, nu nyaho Tuan Syabdul Qadir, nu nyaho sederetan wali-wali Allah anu kula mangan sakadar nyampaikeun hungkul. Tah begitu irji'i ila rabbiki di harita tah sang kiai mah pepegatan jeung dunia teu hayang aing kana dunia, pepegatan jeung makhluk teu hayang aing makhluk. Keur masa hirup nama teu pati bisa, tapi ketika geus aya suara Pedi irji'i balik sia ka ditu ka kuburan nolong sia sorangan. Lain deui lain kiai masalahna ieu mah sesemperan jadi itu di mana tadi solehan atuh moal tapi kiai mah Kinur Jaya irji'i henteu diteruskeun pagoh tah kididi irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah langsung tah loba jelema nu diangkat jadi kekasih Allah teh deuk sakarat lantaran ngadenge irji'i ila rabbiki aing teh teu bisa keur hirup mah tapi ieu aya sen irji'i ila rabbiki irji'i ila rabbiki irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Saat eta ditunggu ku malaikat begitu pas eueuh di jero hatena fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati dicabut nyawana geus eueuh karesep kana dunia. Keuntungan santri, keuntungan ustaz, keuntungan kiai, masya Allah. Sebabnya naon diperuntukkan ku Gusti Allah jangan gali kolbu manusia. Nah naon coba dalilna tah pondok pesantren, naon coba dalilna tuh majelis taklim, naon coba dalilna eta murid-murid santerona, eta teh hasil galian-galian daripada kiai. Masya Allah. Lamun urang jaritakeun guru-guru urang ngagali diri urang utat tadina teh nyaho ka mubtada jadi nyaho, utat tadina teh nyaho ka fa'il jadi nyaho, urusan maca belah dieuna urusan syariat sasaratan jeung rukun belah dituna terus, bahkan dituntun urang soal zikir nu mantep ka Gusti Allah. Ieu nu mahalna moal aya di sekolahan, moal aya di pendidikan prawira dasar urang mah teu ngaji meureunna teu sakola. Naon coba sakola luhur naon ngaranna? Universitas. Ye, odob sia. Aing mah keur nyaritakeun tentara, polisi tah. Naon sakolahanna ngaranna? Cih. Tujak tujuh. Bodoh dibawa ke kalangan. Gitulah para jamaah kaum muslimin. Kula mah deuk nyaritakeun teh betapa untungnya jadi seorang kiai sebabnya penggali kolbu urang muridna tatanggana jeung sajabana modalna urang asal cinta ka ahli Allah urang bakal dihijikeun jeung maranehanana walaupun teu datang karena naon nu dimaksud. Ya, penting urang kahiji teh modal kos kieu urang ya Allah ya Rabbi ieu teh urang teh tanda cinta urang teh ka ahli Allah geus dihijikeun. Nah nu tadi teh eta teh aya babun nahyan syahwat teu bisa urang tapi hulu urangna bisa. Engke kapan kieu cak Kangjeng Nabi teh hai kiai ka dieu kiai ka dieu aya naon kulawa ka surga maneh teh angan heula murid-murid ai sanu ngaku murid ka sia keheula aing mah dibere tilok pun gusia. Pokokna mah moal wakai. Tah ieu si kiai teh geus aya eskana kudu ka sorga lawangna geus jelas. Tapi cak Kangjeng Nabi ulah waka berangkat teangan heula murid keuntunganna di dinya urang boga keyakinan masyaallah. Cak Kangjeng Nabi ke teangan kula di mana cek Siti Fatimah teangan di dua tempat hiji di mizan nomor kedua di sirat sakitu bae geus teangan. Nah eta Kangjeng Nabi teh mere mandat ka para aulia Allah, mere mandat ka para ulama sholihin. Nah iyalah keuntungan anak murid-murid anu bener-bener cinta mahabbah
ke ahli Allah. Di dunia orang mah biasa bae ibadah, tapi di akhiratna digupai ku guru nu ahli Allah. Isi mah kayak cicing lanan henteu aing mah henteu. Ka dia beres. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah, nikmatnya luar biasa. Ketika orang dihijikan jeung ahli-ahli Allah di bawah bendera Kangjeng Nabi orang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tahta liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sa'ir. Kos gitulah tuh ya. Bab santri mah kan di duniana loba pikaseureun saudara santri mah. Okos hebat padahal henteu. Santri okos teh hebat padahal hebat. Satu ketika aya jelema ribut di lapangan main bola. Lantaran eta teh tadi beureun offset. Dilangsungkeun wae. Ribut lah. Wah, ribut gelut. Langsung santri bakal terundang sebab jana aya amar ma'ruf nahi munkar. Komo urang cisoka mah. Atuh pelor beak mah. Datang ke bengkel sepeda baringungeun ge. Kekurangan pelor. Aduh ya Allah ya Rabb. Nah, si santri langsung pisah, jangan ribut. Pisah, jangan ribut. Aya jelema buraget biasa pan ka santri, leutik-leutik sia. Leutik kene sia geus bisa-bisa ke nu kieu, langsung belati. Cuat, potong belati. Belati potong. Boom. Cak jawara lain lalagana budak santri. Datang ka potong kieu. Langsung kaget. Sawas aya santri sia. Aing ge potong tah belati tah. Nginggir sia geus bahaya sia, bahaya. Langsung tuang cak, alhamdulillah. Langsung babaturan daratan. Sia hebat amat, nyawa aing hebat nya henteu. Padahal sia eta belati bisa potong. Aing pan leutik make samping bodek. Jadi ieu bodek teh ieu tah. Jadi belatinya teh lain ka beuteung aing eta tah ka bubundelanana. Ku batur pacar hebat bae aing. Geus loba omong geus pokona mah hebat bae aing lah. Jadi jelema katipu. Mentak ge awewe ge loba katipu ku santri. Pajar loba duit tah padahal henteu. Ngan ku lantaran awewe ngadege lain hayang duit kana mah hayang ge sorga bae. Dasar siapa teh mondok. Atuh kami mah mondok sih. Mentak awewe nage atuh geus kieu meureunana geus takdir ilahi cik. Pasrah eta pagahan kula belah. Awewe ge langsung minta dipagahan ka salakina. Ya. Pagahan di naon heula tuh cenah ka amil. Langsung ila manalaw mila pina itu amilin. Ngomong pamajikan ila manalaw artina naon ka? Artina maruhan sira moho teu muhayan sanyana pirang-pirang amil jumlahna 100. Deh, kakula doang meureun 100. Kono sajian mau buat 100 henteu hiji mah kitu amat gaji segitu. Jadi pamajikan ge bingungan ka santri dah. Kakak mah 100 ge kakula meureun. Kanu sejen membating 50. Ai sia mah ieu mah ti dituna, entahlah aing moal ngaji lah. Jadi pakai hese-hesena cak almarhum abah. Abah ge tiki prawira, eta boga santri nu hese teh pamajikan. Maksudna ngajar pamajikan ti nurut heran. Nu sejen mah narurut kabeh eta buktina tah. Ambil 100 bae lah kakula doang meureun. Nu sejen mau 50 meureun. Enggak, ngaji nggak datang tadinya doang. Nah iyalah orang lamun boga pamajikan santri nikmatna luar biasa. Masya Allah. Ente kudu hese orang ngadidik rukun wudu, teu kudu hese ngadidik rukun salat, teu kudu hese baca Quran. Udah biasa. Urang salat ti penting Allah Akbar pamajikan nurutan. Je coba lain santri. Je tahajud ge deket aing bae meureun. Awe mah kos kitu kan. Tapi lamun pada santri masyaallah Kak, tungguan Kak. Kunaon? Kula ge hayang milu tahajud ulah geus neng mah geus ulah tahajud, geus beureum bae ngurusan anak itu ih. Engke kakak ka surga banyak kula ka neraka. Henteu ulah neng mah henteu kula mah ngilu bae. Ngilu nya Allahu Akbar. Menang 2 rakaat ngajebleh. Iya dadana dibuka.
atuh geus Ki Nurjaya kieu we aing sih ieu sabenerna tahajud menang sabaraha rakaat teu beres tuh kan tadi cek pemajikan atuh ka sarua ibadah ieu kan atuh geus aya kos kitu mah lu bentek aya kieu tah santri mah begitu nyaritakeun Pak Agul Bapak polisi malam tahajud saya alhamdulillah bisa 10 rakaat hebat. Kalau itu Pak TNI saya bisa 20 rakaat mantap Masya Allah. Ini pedagang saya alhamdulillah dari jam 2 sampai subuh mantap. Bas Kiai Pak Kiai semalam tahajud saya alhamdulillah urusan tahajud sih yang penting saya melek aja semalam. Sampai di mana itu? Mulai dari jam 1 sampai jam 8. Melek terus saya. Kok hebat amat Pak Kiai, apa resepnya? Resepnya nggak ada apa-apa. Coba polisi tanya. Saya baca sholawat. TNI, saya ada ayat supaya kuat. Alhamdulillah. Ini pedagang sama. Pak Kiai, saya mah resepnya sedikit. Telur sama madu sama jahe. Jadi kucek diminum. Alhamdulillah dari jam 1 sampai jam 8 kuat. Tah tanyakeun ka nu panjang kena opat di jero tah. Atuh pokokna santri mah kos kitu ngomongna. Batur mah kuat salat kenapa kuat eta. Mentak loba katipu ku santri mah. Tuh kan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyaritakeun kehidupan santri model aneh resep tapi pika sebeleun mentak bangsa polisi TNI nyana teh bingungeun ka santri mah anu sekolah anu teu pernah mengetahui tentang santri bingung kakula besok nanya Pak Kiai santri ada berapa di situ nanya-nanya mau mondok apa enggak sih enggak cuma nanya aja enggak usah nanya-nanya pokoknya santri mah puyeng. Emang kenapa? Santri saya ini rekenannya mah tulisannya ada 1000, tapi kalau saya manggil mau kerja 5 juga susah. Santri mah kos gitu. Tapi lamun nyalateun, Pak. Masya Allah. Isi ngamurudul ki budak. Santri aing kabeh teh lain. Nah madak moal kahartieun jelema nu teu mondok nyaritakeun pondok pesantren nyaritakeun santri moal kaharti urang nyaritakeun santri sote jeung santri atawa lingkungan santri udah cisoka mah santri kabeh lah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 nu lain santrina. Nah iyalah kehidupan santri sederhana di bawah sederhana secara lahiriah tetapi lantaran guruna ditugaskan ku Gusti Allah untuk menggali kolbuna berarti secara maknawina santri adalah penduduk surga. Masya Allah lo amin tuh si jalan santri jadi aku cuma tuh pernah pokoknya nonton pernah mondok mah teu nyaho nonton pernah nyantren teu nyaho cai diseduhkeun ka kerak kayak nginum jasa aju diinum lok kata di dakarak bondok kuru menang sabulan ulah ditimbang lain tuh cai kerak kata. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kakarak datang ke sabaraha lawang masih kene aya 3 lawang deui insyaallah 2 lawang deui wah ieu waktu geus samporet ieu mah sakadar bahwa Allah ngutus nabi diperlukeun jang umat kitulah sunnatullah Allah ngutus ulama warasatul anbiya Allah ngutus ulama-ulama tergantung martabat-martabat ulama nu jelas diutus ku Gusti Allah jangan gali kolbu manusia lamun ngagali emas rintanganna luar biasa ngagali batu bara pohara rintanganna ngagali sumur rintanganna komo ngagali kolbu nu mentak lain lalagan perjuangan seorang kiai
sampaikan ke aya pondok pesantren bertahan, majelis taklim bertahan, muridna alhamdulillah aya anu geus bisa ngamalkeun, eta berarti geus hasil berjuang. Rintangan-rintangan geus dilalui ku manehanana. Lain lalagaan loba anu ti geuseu jadi kiai teh. Loba anu ti soledat jadi kiai. Menghadapi rintangan-rintangan lalagaan rintangan-rintangan anak. Dobata kurang doakan mudah-mudahan para kiai dibere talaleger, dibere kuat istiqomahna, dibere kuat keyakinanana, dibere mantap keyakinanana ka Gusti Allah. Santrina sarua mudah-mudahan dibere istiqomah, dibere hasil maksud, dibere ilmu anu manfaat, dibere bisa ngamalkeun anak kitu keneh masyarakat takwa beh. Mudah-mudahan diberi cinta ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta ka para aulia Allah, cinta ka para ulama-ulama, kabelah dina cinta ka para santri-santri. Terakhir urang doakeun almarhum almaghfurlah atur kula ara sok lalagaan itu kene atuh naon nyara saluhureun tetapi akrab alhamdulillah Cilongok. Saat-saat anu dipentingkeun nyana datang kitu keneh kula pernah ka dieu nikahkeun, terbayang bahasa-bahasa jeung tingkah-tingkahna jeung keakrabanana tanpa aya sekat antara khususna kaula jeung anjeunna. Urang doakeun mudah-mudahan sakabeh dosana dihampura ku Gusti Allah, dilegakeun dicaangkeun di kuburanana, terima amal ibadahna ku Gusti Allah, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Berikut istri tercinta anu geus leuwih ti heula kitu keneh guru-guru urang mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana tur dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu ditinggalkeunana mudah-mudahan dibere sabar jeung tawakal. Urang kabehan hadir di dia khususna umumna muslimin muslimat mudah-mudahan husnul khatimah bi barakati ummil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cekapkeun sakitu hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Doakeun sim kuring ngadoakeun ka sadayana. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwali wal akhir wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim.